Sampurasun baraya Sungwang Raut, aya nu request ye hoyong proses ngadamal Arjuna nepi ka beres cenah, hayu dah. Urang gaskeun baraya. Tah ieu teh ngabakalan keneh baraya tuh, tos katingali nya. Ieu bakalan wayang gorek, wayang golek lain wayang gorek, lain wayang golek. Tokoh Arjuna baraya. Tah mangga disimak ieu teh, upami bermanfaat mangga di-share share atuh, anu teu acan follow atuh di-follow baraya. Meh teu katingali teu katingaleun konten-konten kuring anu salajengna ngeunaan proses pembuatan wayang. Tah kitu baraya. Tah ieu teh seueur pisan anu komen baraya hoyong dugi ka beres cenah prosesna. Da nya kitu teh meureunan baraya, ari ngadamel wayang golek mah henteu jiga ngadamel bala-bala nya, tiasa ditungguan gitu. Ari ngadamel wayang golek mah tah ngabakalan heula ge ieu teh ari sapoe mah meureunan nya, moal sih sapoe mah tah, tapi da sapoe lah gitu. Tah ieu oge meureunan sapoe, terus meureunan engke ngabedah, terus ngukir. Tah hulu we hungkul 3 poe. Teras meureunan ngahampelas, ngecet, ngabajuan jeung sajabana-sajabana. Janten lami gitu. Upami hoyong instan mah meureunan kontenna teh konten nyieun bedog gitu. Kontenna konten masak tah kitu. Ari sok nonton konten kieu mah atuh ngawayahnakeun maneh we meureunan baraya nya. Da engke ge di akhir ku abdi dirangkum gitu video teh, janten dirangkum ti nol dugi ka beres teh gitu, dihijikeun. Tah proses-prosesna sapertos kieu baraya. Janten sajabina ti abdi kedah sabar teh baraya oge kedah sabar nya, upami naon bermanfaat mah meureunan konten-konten kuring nya kedah sabarlah nungguan gitu. Step by step, tahap demi tahap tuh geuningan teu karasa we geus ngukir we tuh nya. Tah ieu teh Arjuna atanapi Janaka Permadi sareng sajabana gitu. Ngaranna teh seueur ieu teh baraya, Arjuna teh cobi naon deui gitu baraya. Ngaran sajabaning ti Arjuna, Janaka, Permadi sareng saha deui tah, upami uninga mangga serat di kolom komentar nya baraya. Biasa urang ramekeun, urang diskusi ngeunaan wayang gitu. Tah teu karaos ieu teh geus ngabodasan nih baraya, ieu teh tos ngadasaran cat teh, cat bodas ieu teh ngangge duko baraya. Ngangge cat duko, lain ngangge cat tembok komo deui cat air gitu dah. Ieu teh cat duko mahal baraya, keur mobil ieu teh catna teh khususna teh. Ieu urang keur ngawarnaan luk paku baraya, ieu teh luk paku. Ari paku teh meureunan sejenis pakis nya, upami di Bogor mah pakis. Tah baraya teu karasa geus jadi we geuning. Tah da seueur anu sanesna mah proses melong atawa naon. Tah ieu teh anu tadi dibakalan baraya tuh janten kos kieu. Tah ieu jadina baraya tuh meuni pertentang kieu ieu. Arjuna si ganteng kalem, si ganteng komplit, si reuncem, si naon deui baraya. Ieu teh seueur landianana ari si Arjuna teh. Ku kasepna baraya, tong boro nu parawan, boga salaki ge ngadak-ngadak menta diserahkeun ku Arjuna mah. Tah kitu baraya, hatur nuhun cag.